Para panitia nu alhamdulillah begitu gigih di awal berangkat pembentukan sampai penyerahan piala-piala internasional. Bahkan nu teu perlu dibere piala kabere oge. Ialah salah satu kegiatan anu luar biasa. Para qori Masya Allah luar biasa, suara anu menggugah hati. Lamun dibandingkan jeung suara Haji Pendi ya karim. Hese urang nyebutkeun anak ngadeng ngadenge Syekh Anas muringkak bulu, ngadenge Rajib muringkak nu dihandap, ngadenge Haji Pendi ente paraeh kabeh.